mengenai hukum-hukum pasah. Saruiti urang Cikupa kawin ka Ki Zaid urang Pasar Kemis harita akad tikahna teh di mas kawinan ku 10 gram. Kabeneran begitu akad tikah mas kawin teh bebejana leungit berarti kuari dihutang. Cek walina angka tuka wa zawajtuka binti Sarwiti bimahri asyara gram zahaban. Isya kontan apa hutang? Ceknya leungit di jalan, ah berarti muajalan hutang 10 gram hutang. Wabil tu nikahaha bimahril mazkur ajal kuring nerima nikah ka Nyi Zarwiti 10 gram hutang. Oh, masalah di hutang teh masalah. Masalah sarua bae jadi. Barang geus kitu caritana deuk disarean ku Ki Zaid. Ih, cek Sarwiti kula mah moal waka sare bareng lamun mas kawin can dibayar. Oh sia Sarwiti sosohoreun lain sosohoreun sebab mas kawin eta adalah gaganti budi. Budi teh bahasa Arab, bahasa urang naon? Gaganti apem. Apem ge can kaharti kene gaganti surabi nu beulah nu aya cengkehan jerona. Aduh, sia tah juga harti bae kurang Cikupa. Urang Cikupa memang deet pikiranana. Dibere budi teh teu kaharti naon budi cak Bahasa Arab jigana. Datu diaji kurang Cikupa, bahasa ortodok. Bagus mah kaharti. Oh, surabi beulah aya cengkehan. Heuh, anu sok seuri sakapeung baeud sakapeung. Heuh eta. Sia cek awe emang sok baeud, baeud sarua bae. Aduh, adena aing ngaji cek awe nya obek bareng barang aing sok baeud burung. Tah, cek Sarwiti kula mah moal lantaran mas kawin teh iwadun anil budi gaganti liliron tina bobogaan kula berarti nya murah 10 gram nya dihutang. Kuari lamun dibikeun bae atuh uga gantina. Bisa ini Sarwiti mun can dibayar moal. Tukang karek balik ke dorek usaha jung itu didoakeun cek Sarwiti teh ka ulah ngambek nyangan ieu mah kula mah hayang ge hayang dibayar doang mas kawin. Oh teu tanah cintaku tetap padamu. Masya Allah ngadenge cintaku padamu ringkak bulu aing mah. Nah, usaha eta dikersakeun ieu Ki Zaid teh usahana ngajejes. Pas kawin di PHK kuari usaha teu maju-maju malah aya ge sautak saeutik tah tina modal teh dirampas copat bueak kabeh. Mana kontrakan can kabayar, mana duit dicopet batur, kabeneran deui kabeneran. Masya Allah kontrakanana bocor. Ah cek Ki Zaid teh ku kieu teh hirup ieu. Yuk datang ke pamajikan dek ngahibur diri endahan minta mas kawin. Waduh cek Ki Zaid kieu amat geus sabulan ka 2 bulan ka 3 bulan. Nah ka 3 bulan cek Ki Zaid teh jaka can boga ieu jang mayar mas moal bisa kula mah tetep bae mun kakak teu bisa mayar mas kawin kula mah dek meta pembubaran nikah. Waduh pan berkelanjutan. Mana kontrakan can kabayar, mana modal beak, mana pemajikan yang dibubarkan pertikahanana. Tah, ieu kumaha ieu? Sarwiti rumah tangga jeung Ki Zaid mas kawina di hutang 10 gram. Kuari teu bisa mayar mas kawin, geus ditanggokeun datang ka 3 bulan, bahkan 5 genep 7. Kuari teh hampir satahun can bisa mayar mas kawin keneh bae. Otomatis si Sarwiti teh panasaran, sanggeus panasaran kanyahoan kuari mah memang bener-bener teu mampu. Nyi Sarwiti na kuari ye menta dibubarkeun pertikahanana. Tah, menta dibubarkeunana meunang henteu kulantaran teu bisa mayar mas kawin. Wa fi isarihi bil mahri aqwalun, dina miskin salaki teu bisa mayar mas kawin eta adalah sababaraha kaul. Azharuha tafsahu qabla waqtin, kaul azharna tarjih berarti hasil daripada beberapa penelitian masalah tersebut timbullah kaul azhar. Nah, ieu nurutkeun cek kaul azhar, seorang istri bisa ngabubarkeun pertikahanana memeh diwati. Cara ngabubarkeunana, wala fasakha hatta yathbuta inda qadin isaruhu, teu meunang ngabubarkeun pertikahan yana teu aya jalan Sarwiti ngabubarkeun pertikahan hingga tetep mungguh kodi kamiskinan Ki Zaid. Jadi laporan berarti Nyi Sarwiti teh urang Cikupa, laporan kuari ka KUA Cikupa atau langsung ke kejaksaan. Pagi cek Nyi Sarwiti, pagi keneng keras amat bendu kula ya greget hayang gegiraan diuruskan. Tenang neng, tenang, negara urang kan negara hukum. Bohong, negara hukum teh pada osero nu boga hukum lagi kudu dihukum. Ih, Sarwiti paham amat ieu jadi mamarahan kieu. Enak neng kieu kula boga salaki ngaran Zaid, urang Cikupa, pertikahan kula jeung manehna geus satahun. Jadi nyana waktu nikah mas kawinna dihutang, datang ke kuari teu bisa mas kawin. Saya lapor kepada bapak jaksa bahwa pertikahan saya dengan suami saya yang bernama Zaid mohon dibubarkan. Ulah waka dibubarkan, teliti heula. Panggil Zaid, mana alamat Zaid? Pasar Kemis. Pasar Kemisnya Pasar Kemis mana? Pasar Kemis kota. Emang Pasar Kemis kota? Ha, kota deh pokoknya malah pasar. Kepada yang terhormat Bapak Zaid yang berada di kampung Pasar Kemis kota. Oh, enggak kampung, enggak kota. Denan gitu ngaranna, saya harap menghadap ke Kejaksaan Cigaraksa sehubungan dengan laporan istri Anda yang bernama Sarwiti mengenai tentang rumah tangga Anda. Diharap menghadap besok pada hari Senin tanggal sekian. Wassalam atau terima kasih, demikian kepada Kejaksaan Cigaraksa. Set, kirimkan ka ditu, baca ku Ki Zaid. Cuy, panggilan saya mah. Berangkat Ki Zaid ka ditu. Zaid, ini nama Zaid, betul Pak. Punya istri yang bernama Sari orang Cikupa, betul. Anda waktu pernikahannya mas kawinnya diutang 100 Pak. 100 ya Pak. Betul Pak. Sampai saat ini sudah 1 tahun mas kawin belum terbayar lunas, betul Pak. Lantas kesiapan Anda bagaimana? Tiap jam, tiap hari saya siap. Tapi sampai saat ini belum bisa membayar Pak. Nah, sekarang begini, sehubungan dengan istri Anda yang bernama Sarwiti telah melapor kepada saya dengan permasalahan tersebut, maka Sarwiti ingin dibubarkan pertikahannya. Tak eta teh langsung geus Sarwiti narapa panggil Ki Zaid, dicek keabsahan dan kebenarannya, ternyata benar, maka kakarak didinya fayafsakhuhu, membubarkan pertikahanana adalah kodi atau jaksa. Iya Sarwiti, iya Ki Zaid, ya. Perlu diketahui, setelah seorang istri yang bernama Sarwiti melapor kepada saya, setelah dicek laporannya Pengakuan-pengakuan suami itu betul sekali. Maka dengan demikian permintaan dari pihak istri yang bernama Sarwiti ingin dibubarkan pernikahannya, mau tidak mau bahwa saya sebagai penegak hukum di Kabupaten Tigaraksa ini di bawah naungan Presiden, di bawah naungan Bupati Ismet Iskandar, maka pernikahan Anda saya bubarkan. Geus balik Sarwiti sia ka ditu, balik ke idah geus nya sia 3 kali sucian. Beres geus. Cek Zaid mau aing ngomong bubar jangan bogoh jasa 1 juta kali bogoh bohongan sia teu mampu bayar mas kawin. Balik sia. Minta ongkos tolol. Aing lain mere ongkos cak jasa minta ongkos bapak anu berpunya hukum kula ka ditu mah nya kudu leumpang ka pasar Kemis sebelah sia. Kan bapak kula teh rakyat bapak ongkosan atuh Pak. Ongkosan. Dah dah diongkosan ku aing teh. Ada duit teh 100.000 sia buka sapeda teh jang aing ka ditu. Ojol ngaranna tuh. Tuh kos kitu jadi teu meunang saunang-wenang. Nyaho tah urang jadi wauh we tah kuari ka Allah teh kos kitu perintah. Peraturan Allah teh kos kitu jadi nyaho kuari urang. Lantas ieu hukum Allah teh direkayasa. Begitu tak Sarwiti laporan ke KUA. Cak KUA bukan urusan saya ini mah, urusan saya mah menikahkan, urusan membubarkan pernikahan urusan kejaksaan. Saya mah menikahkan administrasinya gampang sekali tak 400 gampang itu mah. Kalau ke sana lain lagi, udah ke sana, ke sana harus berapa, urusan sana itu mah saya tidak mau tahu. Datang ke kejaksaan bisa diterima harus ada uang 3 juta. Nu 3 juta iyalah nu pinarakaeun. Cukup jang jaksa kokojayan di neraka ku 3 juta. Sedeng sakitu ge alhamdulillahirabbil. Tolol beralhamdulillah siapa ka neraka. Cukup sakitu kita. Sebab lain dek negakeun agama Allah berarti nyana endek meraup keuntungan dari hukum-hukum Allah nu kuduna ditegakkeun tapi dibuat lahan geura modar sia. Aing mah ngan ngabejaan doang. Bisi aing engke di sidang ku Gusti Allah. Hai Haji Uci. Bener sia ngayakeun pengajian? Bener. Pernah nyaritakeun bahwa eta teh haram. Aya saksina. Sa jaksa. Haji jaksana nyana nu nyokot duitna. Jadi nyana jadi saksi, nyana nu nyokot duit. Ha, sedang sakitu ge. Tuh. Lumayan dah. Mun teu pernah nyaritakeun bahaya. Kula mah sakadar nyaritakeun. Tama karasa karentet ka jero hate jaksa. Lageun ku sia. Teu karasa ngojari sia di neraka. Sakitu doang kula mah ngan ngabejakeun doang. Cak jaksa aing minggu hareup moal ngaji ka ditu sia. Aing mah teu ngajakan ngaji ka sia aing mah. Dek nyampekeun hukum doang. Ji, kiai cenah aing ke bae bagi dua bae. Tol bagi dua. Aduh aing dek disogok burung ku jaksa. Ya Allah ya Rabbi, gitulah ieu keur carita hukum. Jadi di jero hukum aya lahan untuk mengambil keuntungan dari hukum-hukum Al-Qur'an anu enggeus dijabarkeun ku Kangjeng Nabi, dikemas oleh ijma ulama, dijadikeun lahan di nagara ku hakim-hakim, ku jaksa-jaksa, meujeuhna jang kokojayan di neraka ge. Lain negakeun jeung ngabereskeun hukum anu berkendala manusia supaya pong jahe horeng laporan teh ngeunaheun. Ternyata karasa adilna Al-Qur'an, jujurna jaksa, nikmat amat diakuilah ku masyarakat bener-bener jaksa penegak hukum, bener-bener Al-Qur'an teh kerasa ka jantung, kerasa ka sanobari, kerasa ka urat-urat ge ngeunaheun jasa horenganan. Ketika orang boga kendala dek cair. Ieu mah kumaha laporan atuh ka ditu. Ah, sangat. Mal bisa sih teh laporan, lapor teh aja kudu 3 juta. Encan ongkos, encan mun urang jalan dapur. Emang ya jalan dapur bejana cenah jalan dapur mah aya. Eta eungapeun tah menghadapi seorang penegak hukum lantaran teu jujur jeung teu adil teh eungap luar biasa. Di zaman sahabat mah jelema hilir mudik ke kejaksaan teh lantaran tanpa make modal. Nu matak ngeunaheun. A disebutkan A, B disebutkan B, nikmat nu aya. Mudah-mudahan di negara urang balik di ka negara baheula tentang penegakan hukum, sehingga karasa kurang keadilan jeung kejujuran negara urang anu dibawa ku para hakim jeung para jaksa, di bawah naungan presiden-presiden terpilih. Mudah-mudahan seperti eta sehingga urang bisa ngarasakeun nikmat keadilan jeung kejujuran. Amin ya robbal. Atawa nu ngabubarkeun pertikahanana teh ia adalah izin daripada jaksa lantaran ketua atau kepala teu bisa ngahukuman ku lantaran sibuk, maka aya wakilna anu diizinan ku kepala. Ketika kepala tidak bisa melaksanakan itu pemutusan hukum, maka nu diizinan untuk memutuskan hukum ialah wakil atau naib-naib daripada penegak-penegak hukum nu diizinan ku kepala. Nah, silahkan tuh. Eta teh lamun qabla watin memeh wati kumaha? Lamun geus diwati Zaid kawin jeung Nyi Sarwiti, mas kawina dihutang ditanggokeun ku Nyi Sarwiti hees bareng datang ka 3 bulan, barang 3 bulan Ki Zaid teu bisa mayar mas kawin keneh bae nyaah jeung deudeuh mah aya ja cinta ieu karunya Nyi Sarwiti. Begitu ditoel langsung nangkarak masang Nyi Sarwiti teh masang. Atuh der bae diwati geus kaditu nama meureun ngarasakeun ngeunaheun ieu atuh geus lain sakali dua kali. Buh, berterus-terus rumah tangga. Ditanya deui ku Nyi Sarwiti geus ka-7 ka-8 bulan bahkan ka setahun. Ka kumaha ieu masalah mas kawin? Ditanya deui teh tetep ngabaget Ki Zaid teh yakni teu bisa mayar mas kawin Nyi Ki Zaid. Teh ieu teu bisa mayar mas kawin teh kabelah dieuna Nyi Sarwiti minta pembubaran nikah. Duh, jadi masalah kuari kumaha lamun Nyi Sarwiti mas kawina ditangguhkeun yane di hutang 10 gram, kuari mah diwatina geus geus diwati mas kawin can dibayar keneh bae, kuari Nyi Sarwitina lapor minta dibubarkeun pertikahan. Menang apa henteu hakim minta ngabubarkeun pertikahanana? Wa fi isarihi bil mahri, dina masalah teu bisa mayar mas kawina seorang suami terhadap istrina ieu beberapa kaul azharuha. Menurut kaul azhar mun memeh wati mah bisa dibubarkeun, la ba'dahu teu bisa dibubarkeun pertikahan Nyi Sarwiti terhadap suamina nu bernama Zaid lantaran nyanana geus diwati. Sebab eta mas kawin teh iwadun anil budi, kuari kuari can dibayar mas kawina geus diserahkeun lantaran karunya teu bisa dibubarkeun tama, walaupun tetep bae hutang bae mas kawin, mas kawin tetep hutang. Ngan pembubaran nikah mah teu bisa lantaran geus diserahkeun teteh bobogaanana ka Ki Zaid. Kitu caritana. Eta mah precis ongkos jelema jual beli. Zaid ngajual motor ka Ki Umar harga 10 juta. Zaid ngaranna bai, Umar ngaranna mustari. Da eta jual beli geus jadi secara omong-omong 10 juta. Wari tinggal nyerahkeun dina barangna yakni motor. Tah kuari si motorna ieu aya nu maling. Motorna aya nu maling, duit da can diserahkeun, motorna aya nu maling. Ta eta jual belina geus langsung bubar bae, geus. Geus teu bisa dilanjutkeun lantaran duit nage encan dibikeun, motor nage can diserahkeun. Kabeneran motorna ieu leuit atau memang eueuh motorna, bubar teh akad da eueuh naon-naon. Tapi lamun motorna geus diserahkeun kuari, Zain ngajual motor ka Ki Umar, motorna kuari geus diserahkeun, duit nama encan dan motor geus diserahkeun, jadi teteh jual belina. Motor geus diserahkeun, duitnya begitu ditagih, icuk colek, icuk colek, icuk colek wae terus. Atau lain deui cek urang Balaraja mah, Rebo Senen, Rebo Senen bonen. Nah, ieu jual belina teu bisa dibubarkeun ku hakim lantaran barangna geus diserahkeun. Kuari mah lain tuntutan per pembubaran, tapi tuntutan hutang kuari mah. Jadi teu bisa dibubarkeun. Geus teh barang lah diserahkeun, geus teu bisa dibubarkeun pertikahanana. Kuari mah tuntutanana hutang lah, iraha deuk mayar. Kuari ge sarua bae, ieu teh sarua jeung jual beli. Nyi Sarwiti teh ngajual apem ka Ki Zaid 10 gram. Cek tukang apem, ja apem aing mah aya bae, ieu lain apem eta. Besi apem nu dinyiru lain ieu mah, nu dibabawa setiap saat. Nah, eta teh geus diserahkeun ku ari apemna ka Ki Zaid, tuntutanana teu meunang pembubaran pertikahan, tuntutanana ku ari mah tuntutan iraha deuk bayar mas kawin. Sarua tuh, ieu mah keur carita contoh. Zaid ngajual motor ka Ki Umar 10 juta, motorna geus diserahkeun ka Ki Umar, tinggal duitna encan ja. Cek Ki Umar engke sole, barang sore engke icuk, ditanya icuk engke tole, tole icuk deui. Jadi eta mah motor mah geus geus jadi teu meunang pembubaran pertikahan, perjual belian teu meunang lantaran geus diserahkeun barangna ka ditu. Kuari mah nu dituntut teh adalah iraha deuk bayar hutang. Nah, ieu ge sarua bae. Zaid kawin ka Nyi Sarwiti, kemudian mas kawinna ditangguhkeun 10 gram teh. Kuari barang Nyi Sarwiti geus dipake ku Ki Zaid, berarti geus diserahkeun, teu meunang. Tak ieu ieu ulama teh deuk nyaritakeun la ba'dahu, teu meunang sabada diwati mah lantaran barangna geus diserahkeun, teu meunang dibubarkeun, teu meunang rapa pembubaran ku gara-gara mas kawin lantaran barangna geus diserahkeun ka Ki Zaid. Kuari mun deuk dituntut iraha deuk mayar mas kawin. Tuh, ieu ngaji dia urang keur di dieu mah, iya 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 iya. Betul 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 betul. Balik bae. Nungguan sate doang ngungkus balik. Oh, emang gitu otak urang. Otak urang memang kos gitu. Sumatu qaulin najazul basu tuluy nurutkeun sekaol mah dilastarikeun ieu pembubaran pernikahan harita keneh hakim menerima laporan Sarwiti tentang pertikahanana nu ditangguhkeun mas kawina bari barangna, barang Nyi Sarwiti can diserahkeun, masih gres keneh. Waduh, gres keneh, teu ngarti urang ketos ai gres naon seseunya. Pokoknya gres bae can kagores-gores, masih orsinil keneh. Nah, tanya Ki Zaidna, bener can pernah ditoel-toel acan embungeun, asal ditoel ngajimpret, asal ditoel ngajimpret. Syaratna mas kawin kudu dibayar heula lantaran geus akurat ieu mah ti dua belah pihak dalam rangka pemutusan hukum. Menurut cek sakaol yurut jazul fashu, lastarikeun, luruskeun harita keneh. Begitu geus dicek kebenaranana, bubarkeun pertikahanana. Tapi wal azhar imhaluhu salasata ayyam. Cek kaol azhar mah tangguhkeun sampai 3 hari. Sarwiti, ya, Bapak terima laporan saudara dan setelah dicek kebenaran Ki Zaid, pengakuannya betul, setelah 1 tahun ini dia tidak mampu untuk membayar mas kawin. Dengan demikian Bapak tangguhkan dulu sampai 3 hari. Hari apa sekarang? Hari apa, Pak? Sekarang Senin, berarti pembubarannya Senin, Senin, Selasa, Rabu. Kamis silahkan untuk dibubarkan. Maka walahal fasku sabihatar rabi, menang ka awewe ngabubarkeun pertikahanana subuh poean kaopat. Gas ditangguhkeun ku hakim 3 poe, Senin, Selasa, Rebo, Kamis subuh, isuk-isuk geus bisa ngabubarkeun pertikahan. Begitu dek dibubarkeun pertikahan poean kaopat, col Ki Zaid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan tegar amat Ka Zaid. Kaluarkeun ku nya. Naon eta? Mas kawin. Nu bener ka ieu besi barlen doang, timang ku sia ka ditu. Kakak geus teu kuat jasa ieu. Geus teu make calana ieu kakak ieu. Aduh, oprol jasa Ki Zaid teh. Ke kula nungguan aja ieu mah di Cikupa ieu aya toko emas tadinya. Silakan. Datang ke toko emas, "Pak, ini emas asli apa bukan?" Sini, kotek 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 kotek. Ya, betul, emas asli. Timbang. Begitu ditimbang, tek betul 10 gram. Serinya Sarwiti. Wih Sarwiti di toko emas kene geus morotkeun calana. Geus dijingjing calana teh. Naik ojek cek tukang ojek ieu bau naon ya cenah. Ah, cenah kiai macem-macem bae emang kitu bu. Datang ka imah. Waalaikum, waalaikumsalam. Eta naon Sarwiti? Sempak. Kan ku sia dibuka bae siap tempur. Lalu ila yusalliman nafaqatahu, kecuali Ki Zaid poean kaopat masrahkeun napakahna, yakni masrahkeun mas kawina. Teu meunang Nyi Sarwiti ngabubarkeun pertikahan lantaran Ki Zaid mampuan. Begitu ditangguhkeun 3 poe, kaopat poena mayar mas kawina, salamet kabeh. Wallahu alam.